Sahanu bisa ngabantu ke perasaan kula? Ay, gitu kenawan. Rumah tangga lain, soal ekonomi lain, soal perpolitikan ente itu mah kos gitu melah. Naon atuh? Kula mah neuleub budak tuh lulumpatan-lulumpatan, ras ka diri. Ay, gitu. Hayang. Gula jadi budak deui, sanggeusna jadi budak memeh balik maning di mawatan ku Gusti Allah selesai ali di jero kubur teu kudu ditanya deui. Di akhirat geus teu kudu ditanya, lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui cek yeuna teh hayang paehkeun leutik. Beuh, pat ieu mah geus kieu cek yeuna teh. Paeh di jero kubur bakal ditanya ku malaikat munkar nakir. Haju dihisab segala rupa amal-amal salat bakal ditanya khusus henteu. Da ieu lamun ditanya soal salat bae ai pagawean mah pagadi pegawe tapi kan kahusuk henteu. Nah ieu nu jadi masalah teh cenah ali teh. Haju kapan lamun teh khusus wala tadribi hawujuhana pan eta salat teh jadi pamonggol. Lamun tadi urang nyaritakeun tentang wa'id. Ayat ancaman ti Gusti Allah bagi jelema nu ngabohongkeun ka ayat-ayat Allah. Adigung adiguna sombong teu daek sujud ka Gusti Allah, iman teu ka Allah jeung ka rasulna. Paeh la tufattahu lahum abwabus sama. Bal dibukakeun lawang lang. Atawa iman ka Gusti Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah nyaho kana syariat ngan mengabaikeun syariat. Titah salat henteu, titah zakat henteu, titah puasa henteu, titah haji henteu. Titah ulah maling korupsi, titah ulah mabuk, titah ulah zina. Aeh. La tufattahu lahum abwabus. Mual asup ka sorga wala yadkhuluna jannata hatta yalijal jalwal fi sammil khiyat. Insyaallah na'udzubillah min ali. Dilanjutkan ku Gusti Allah ayat wa'du janji. Kula mah inget ka wa'du, inget ka Syekh Fadil kamari. Rame-rame baca salawat, waduh, ih, cakina, insya Allah, janji, insya Allah kuduna urang, janji maca, 313, janji, pantu bagus itu kos gitu, caknya ada kayak insya Allah, nyana ngomong deh, baca 313, waduh, ih, kumaha waduh deh, insya Allah, caknya lagi atuh, sebab besi janji ya juta maca, pan iya bukti nanti kan. Emang maraca jante. Atuh kaambeun agepan lain deui. Atuh ngaca salawat nanti jauh kene ngahiliwir seungi. Ieu mah pan bentek. Wah, ieu budak janji doang maca salawat padahal henteu. Janji Allah tengetkeun supaya mantep. Bukakeun hate asupkeun ka jero jantung supaya urang mantep. Bisa ngalaksanakeun instruksi-instruksi Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Mana? Ye, janji Allah. Walladzina amanu wa 'amilussolihat. Ari jelema-jelema anu iman, percaya ka Gusti Allah, percaya ka Kangjeng Rasulullah bahwa Kangjeng Rasulullah teh utusan Allah nu dibere wahyu ku Gusti Allah. Mun ditanya saha pangeran? Allah iman berat. Saha utusan Allah terakhir? Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iman. Sanggeusna iman alladzina amanu wa 'amilussolihat. Ngamal amal saleh. Ngalakukeun migawe kana amal saleh. Iman ka Kangjeng Nabi bahwa Kangjeng Nabi teh Rasulullah dibere wahyu bentukna Al-Qur'anul Karim di jerona ieu nyaritakeun syariat-syariat Kangjeng Nabi
nu diinstruksikeun ku Gusti Allah mulai ti ubudiah, muamalah, munakahat, zina aya. Aya kabeh kisos-kisos cerita-cerita aya kabeh dina Al-Qur'anul Karim. Nah, memeh urang ngamalkeun ngaji heula nyaho tentang wudu berikut caina. Nyaho tentang salat berikut syarat-syarat jeung rukunna. Kitu keneh puasa, zakat, haji. Nah, kuari pengamalanana wa amilussholihati. Enteng. Iman ka Allah jeung ka Kangjeng Rasul. Ngalaksanakeun perintah-perintah jeung ngajauhan-ngajauhan laranganana. Kumaha tah janji Allah? Ulaika ashabul jannah. Masya Allah. Eta jelema-jelema etalah nu bakal dibere sorga. Alhamdulillahirabbil. Urang berarti kan sahada ya tuh coba. Urang lamun ditanya iman kalau iman. Kajun diseret geja urang mendek iman baik ka Gusti Allah. Tembak cina saya paehan ai. Iman baik ka Gusti Allah. Berarti bukan bener. Iman sia ka Kanjeng Rasul. Ya itu iman jasa aing muludan mulai tahun. Aku sadus bae. Pan iman berarti kan marhaba dan lain sebagainya. Iman Kanjeng Nabi. Tah. Ngamalkeun amal saleh. Dole di masjid cah anu ngimaman. Emang saha? Atuh nyaho gitu nyaho. Amal saleh, salat teh, salat puasa. Wow, Ramadan yang mah teu kudu make sunah-sunah. Ramadan doang geus cukup jadi instruksi kana geus puasa mah sataun sareng sabulan doang Ramadan geus cukup sagitu. Munga haji kajen sugi adag-adagan sakali jahit mah geus. Zakat atuh aing mah kan zakat. Hei, deuk kumaha deui? Eta memang geus kitu. Jelema nu iman ka Allah ka Kanjeng Rasulullah. Nah, iyalah. Ulaika ashabul jan sorga. Geus murah jasa sorga mah. Nu mantak lain ku amal asup ka sorga mah. Lamun urang ngandelkeun ka sorga amal. Isin atuh. Amal urang jang meuli sorga atuh isin. Puasa salat atuh urang mangan syukur Allahu Akbar kadang ikut celi Allah Maha Agung jajur hate mah henteu. Agungan kene cincin. Digosokan we cincin terus. Mandi encan naon encan cincin geus digosok. Pamajikan cileuhan kene cincin geus digosok. Berarti kan agungan kene cincin. Allahu Akbar di mana sih? Tapi kajen teuing geus lah, geus-geus kitu bae pokona Allahu Akbar nyaho-nyaho. Salat naon? Zuhur, seberakat, opat. Bener berarti kan. Sesolat naon asar seberokat opat berarti bener ngaji berarti kan. Sesolat naon maghrib seberokat tilu berarti bener teku segitu ge geus opat eta. Sesolat naon isya seberokat opat bener berarti kan. Berarti nang ngaji nya na. Sesolat naon ge subuh seberokat dua jam sabaraha? Ari nek ngaji aing salat subuh heula. Ajo niatna qadha berarti bener kan nang ngaji kan. Berarti eta jalma ngaji eta. Hitungan lah ngaji. Nek kan salat subuh lah, salat fardu subuh rakaatna qobon. Allah. Itu kan bener berarti kan? Bener surga eta. Sarajan kabeurangan teu salah niat, teu adaan. Tapi kan lamun teu ngaji bae salat fardu subuh rakaatna adaan. Allah padahal jam 7. Eta salah kan? Atuh iya mah henteu kadenge ku masyarakat ge qoboan. Allahu Akbar. Atuh bener berarti. Ji, atuh teu salah. Emang aya salat qobo nyanan. Atuh haju nyanan budangna jam 7 qoboan. Atuh bener teu adaan. Henteu salah teu naon. Ngan rada beureum beungeut doang seutik. Oh, masalah. Mun kieu mah sia ge salat, geus salat zuhur. Sabarokat. Tilu. Iya budak ke kudu servis ye. Tilu. Ke asar. Saya ge salat geus. Salat naon? Asar. Sabarokat. Dua. Wah. Iya budak kudu diasingkeun heula ka ditu mondok heula mondok. Ngaji heula can ngaji kan berarti. Iya bener tepat. Zuhur opat, asar opat, maghrib tilu. Berarti kan geus beres eta surga eta.
amilu solihat eta. Geus hebat eta kos kitu. Ji, kieu eta salat kos kitu sorga, geus. Jasana kos kitu mah cicak Gusti Allah gelan nukallifu nafsan illa wus. Kaulanu agung tega beratkan kawak-awakan kahiji jelema sahabai dimana bayi ayah narek lalaki rek awawe illa usaha kecuali sakabawana kunyana eto kota minal amal aika bawana nyana kos kitu atau kos kitu bayi emangnya nama sholat tak kos kitu selipati Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar Assalamualaikum. Esya guys, guys, ayo, salat, oh, berangkat, opat, pencepat amat, jumping, jumping, kan guys, kau ini, sakumaha trail, bo, budak, tapi kan salat, emang aing mah bisa nakos kitu, cak Gusti Allah ke kamar aing ngaji di mingguan, lah, nukal ibu nafsan, illa usaha, ngadalil coba eta. Iya tuh guys, guys, boleh disalahkan, emang kurang kos kitu, pak, wah, ngenah, baik, urangnya tetep. Iya ulah sambarangan iya ayat mahal iya enggak sepenting masa sholat baik menaya anak orang gitu bah kalau aja sholat dari khusus boro-boro siya aing ente enggak sepenting sholat baik dek khusus dek ente ayo nge sholat deh pokoknya mah ya ke sorga malahin ku khusus ku iman amal soleh enggak bisa nasak itu cek kamari jeng ngaji lanu kalipun nafsan ila usaha oh eta bapak bisa ngadalil giliran uki itu diapalkin lah ikunyana. Geus aing mah ngapalkeun ayat eta bae asana tiis ka hate. Geus geunaheun ieu bener-bener lain lalagaan geus. Ci, asalnya ho syaratna, asalnya ho rukunna beres. Geus, eta amal soleh emang ka surga kudu ku amal. Ku amal moal ka beuli. Moal ka beuli surga nu sakitu bagusna. Bayangkan bae coba nu sakitu indahna widadarina ge lamun teh mah cinggirna ka dunya panon poe surem mun nyidu sakecelaka laut laut jadi amis mun urang neuleuh ka widadari eta teh pingping jeung bitis da teh jerona ge kadeuleuh ku ngagenclang genclang endek ditumpakan ku potongan Haji Pendi atuh ngajengkang tiheuh. Geus lain ku amal ieu mah. Asup ka surga mah ku rahmat Allah Subhanahu wa taala. Batak la nukallifu nafsan illa wus. Enteng geus ulah sok dihese-hese. Masya Allah Karim. Pokona mah iman ka Allah mun ditanya sa sia pangeran? Allah. Beres. Sa sia nabi sia? Kanjeng Nabi Muhammad euy mah geus pokona mah. Cek itu bae. Sholat osok, osok aing sholat sampai lima kali. Sanajan aing teu khusyuk tapi aing osok. Puasa, aing puasa Ramadan osok sabulan. Aing itu mah Senin Kamis segala mah dilok aing mah bener. Tapi aing mah diinstruksikeun ku Gusti Allah sabulan doang sataun eta mah osok. Zakat fitrah aing aye boga ngazakat. Teu boga tuh naon dari fitrahan wae. Aing aye boga mah ngazakat bae tuh aing mah terus. Atuh kitu ge depanen aing ngazakat. Dagang aing ngazakat. Haji jatuh aing geus bidug-bidug ge aing. Cenah sagala anu sagala sabodo pokona mah aing mah geus bae. Aing ka Mekah mantak ieu tiketna tiket moal dipiceun ku aing di bawah ka kuburan ku aing. Woi, kira-kira si malaikat nanya tah tiketna tah. Aya tah. Aing geus ulah nyaritakeun bagus jeung henteu na pokona aing pernah bae geus sakitu bae geus. Kumaha eta ulaika ashabul jannah ahli surga. Ye, hampang jasa ye weh. Sabaraha poe kieu di surga na? Lain poe-poean, bulan meureun, lain bulan-bulanan, taun meureun, lain taun-taunan. Sabaraha tuh? Hum fiha khalidun. Saeneng-enengna di surga. Masya Allah Karim, ieu mah kudu arapal ayat ieu mah tenang jasa. Ngeunaheun jasa ieu mah. Masya Allah Karim itis jasa. Ia teh lalawanan nu tadi bejakeun ka kafir. Bongan nyana teh iman ka Allah.
bukan nyana teh iman ka Kanjeng Nabi Muhammad teh. Asal iman ka pangeran Allah pangeran teh iman ka Kanjeng Nabi Muhammad nabi terakhir teh bejakeun ka kafir. Ala anna jannata ma'azmi qadriha wa mahalliha yutawassalu ilaiha bil amali sahli min ghairi tahammuli kulbah. Bejakeun ka kafir bahwa surga sakitu poharana bangunanana situasina dan lain sebagainya hese nyaritakeunana soal surga. Yutawassalu ilaiha bisa datang ka surga bil amali sahli min ghairi tahammuli kulbah. Dengan amal lu gampang asal beramal be pokona mah geus tanpa aya kesulitan-kesulitan kahesean-kahesean beusi dianggap berat ye. Ibadah ka Gusti Allah dijelaskeun ku Gusti Allah make jumlah mutarabah la nukallifu nafsan illa wus teu ngaberatkeun aing ka sahabat ge kecuali sakamampuhanana. Gerakanana bisa nangtung, nangtungnya teu bisa diuk. Teu bisa diuk ngedang. Teu bisa ngedang nangkarak geus. Teu bisa nangkarak ngukur taneuh. Kubur, kubur. Geus tiga sakitu doang tuh. Kuari dipaksakeun supaya husu, emang husu babari. Ustad ge teu bisa husu. Cak ustad ngeunah bae kiai, atuh kiai ge sarua. Jangan bisa husu, jangan bisa husu mak. Iwati ulama-ulama solihin, iwati wali-wali Allah sedengkinkan jadi wali Allah. Teh emang babari gitu. Nyana kan lu bisa husu. Lantaran husu mapan kudu ulah ayah masih wallah di jero hati teh kudu ulah ayah nanaon kecuali Allah karena husu. Nggak bisa ngaharapkan nihilakan ruh daripada awak tepati ngurusan karena jasad. Hate bae ka Gusti Allah eta lah jelema-jelema nu khusu. Aye modal urang mah dihusukeun sarakaat 2 3 4 mabur. Hese jase hese. Aing dikhusu jase salat sholli fardhu Allahu akbar. Geus bisa teman teh Allahumma agung. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsir wa subhanallah wa tawassilah. Cak setan baru nih ya. Sakset ayo gera husukeun geus ya gera husukeun ayo gera husukeun inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati ngadeukeutan setan slek ayo ayo wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin la syarika lahu wa bidzalika cincin beureum bagus sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati edal cincin di jero ate cincin aya cincinan digulak-gilak ku setan eta buleut lamun dipelonjongkeun mah rada bagus gosokan deui kakarak ge dua kali ngagosokanana kan ganti-ganti yeuna ye naon karangna batangna kamari mah kan ku perak coba bagus tungtung ngalain salat produksi cincin. Geus inget-inget assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak setan dadah. Emang kos gitu salat urang. Allahu akbar kabir alhamdulillah katsir wa subhanallah. Setan datang kali. Khusun ye. Cak setan. Salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati. Di pabrik aya angkatan barang. Geser saya tiket tak. Udah geser saya tik harga anak duh sekilo nanti namun ditambahan di 100 nyana diberi nyana mikin kamari kakarak 50 doang 100 lah jadikan baiklah ini namun sekintal wairil maktubi alaihim waladhalin acak-acakan sholat aduh Allahu Akbar. Allah Akbar kabir, alhamdulillah katsir wa subhanallah wa qadara subhanallah. Ndek undangan sapatu meuli anyar bae kitu. Jang paparantian ongko. Eta mah geus kebel asana sapatu jeung nyeri dipakena. Hayang rada nyaman bae sabar duit jang geus. Kelah sababarana mah masalah nu penting mah meuli bae lah. Isukan bae itu ka Tangerangna gitu. Ayahnya, kau ini maktub ya alaihim waladhdallin.
Salat sepatu. Jelema nama di luhur sajadah. Sajadahna ge bagus jasa menang meuli ti Mekah buatan Turki. Sajadahna di jero masjid. Masjidna ge make kipas make AC. Bagus luar biasa. Salatna make jubah make sorban. Udeng-udeng deui. Oh, siwakna ge eleh bae leungeun mah. Mun gosrok-gosrok kitu. Pan poara eta deuleu zahir mah. Di luhur sajadah di jero masjid pake jubah pake udang-udang ate di mall atuh aing mah bisa na sakitu kamari ge ngaji lah nu kalipu nafsa mah aing mah kos kitu deuk wadet penting lain mah salat bae lah pokona mah geus memang bener penting mah salat bae mah keur carita nu penting mah amal soleh daek bae heulang geus adapun ka dituna engke tahapan-tahapan di sorgana. Tahapan-tahapan ke di sorgana ieu mah jelema anu khosiin di ditu ieu mah anu setengah khusu di dieu ieu mah anu salatna teu pati khusu di pager bae heulanan kalau ka asup ka sorga sih mah salat teu khusu ngan daek doang kan heulah cenah ieu geus jeung embe sorga ge teu nanaon mah babarengan aing mah geus ngajak aing nemah jasa keur ieu aing mah salatna teu khusu ka jeung aing mah di pelataran ge asal teu ka neraka bae aing mah geus lah. Geus cenah mah dirinya bae teu boga tempat cenah mah geus. Sareupeun surga bae kebel-kebel Gusti banyak ieu di dieu bae. Dijore amat ka bejana, ka surga mah ka surga ngan di lapangan. Emang eueuh deui kitu. Atuh RSRSSS atuh lah kitu kan. Emangna Gusti pelit dan teu pan Gusti mah kula ge nyaho Gusti mah barahan. Mun kula teu di ka surga teh berarti pelit ta Gusti. Kecak malaikat aing teu ngeunaheun disebut pelit malaikat bangunkeun nu bagus wah teu ka jadi ka surga ieu aing sakieu ge teu khusus salat ieu cek jadi aduh ilah la nukallifu nafsan illa wus atuh emang bisa nangan sakitu deh kumaha deui teh dipaksa-paksakeun ge ge ieu kabehan ge lamun titah khusu atuh acak-acakan salat. Ese aing mah teu bisa husu tetep bae. Kuy ese bae teh husu moal bisa sebab kudu ngaleungitkeun salian Allah. Aing nu bisa kitu wali. Salian kitu ulama solihin kakarek nyana mah teger Allahu Akbar. Contona nyana mah ku teger-tegerna kahuruan Syekh Marufil Qurghi keur salat di masjid kemudian kahuruan nyana mah teu lompat. Beres. Wabah daratang kana. Emang enaon? Ih kahuruan teh nyaho. Masyaallah jeung teu kan. Teu nyaho ceuri kahuruan. Salat kahuruan nyana teu nyaho. Urang mah kureungit. Reungit. Oh, pencak turun kabeh. Reungit ngomong. Wah. Udah kureungit bae ge. Bo besi turun kabeh besi. Ya Allah, ya Rabbi. Hutet. Datu di tukang ieu eta naonan goblok reungit atuh reungit pakalembek ka teu bisa imah kudu make jotosan-jotosan ah budak eta teh husu ngaranana teh salat geus kitu tetep la nukallifu nafsan illa wus ah geus kudaekna ge geus alhamdulillah rabbil jalamun teu iman mah moal aya di masjid nyana moal salat nyana mun teu iman mah moal ngalawudu jaloba di sagedengin urang teu iman mah teu daekeun salat nyana mah salat poara jasa ye atuh malaikat ge nyatetan salat nyana geus loba jasa jeung teu nyahoeun malaikat mah ka salat nu husu jeung teu husu ya malaikat teh teu jawab nyana mah ngan sakadar nyatetan doang salat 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 teu nyahoeun nu mana nu husu nu teu husu teu nyahoeun malaikat mah tuh mata laporan ka Allah taala lengkap. Ya Allah, ya Rabbi, ngeunaheun jasa. Ngan lamun endek memperbaiki diri ngabagus-bagus diri tentang ibadah ku aya bahasa wa amilu sholihati di samping iman ka Allah, iman ka Kangjeng Rasulullah. Wa amilu sholihati lain sakadar iman tapi beramal soleh. Nah
ieu nyaritakeun tentang amal soleh teh berarti kudu anu bagus sabagus-bagusna amal. Lantaran salat geus ceuk Kangjeng Nabi sallu kamaro aitu muni usolli salat anjeun sakumaha anjeun ningali ka salat kaula. Kangjeng Nabi teh katingali ku para sahabat gerakan-gerakanana jeung rakaatna zuhur, asar, magrib, isya, subuh dan lain sebagainya. Bentuk salat nama urang teu pati beda jeung Kangjeng Rasul nu beda teh ngan sakadar batina doang. Ketika Kangjeng Rasul salat ceuk Kangjeng Rasul wa qurratu aini fi shalah be ketika salat teh lempeng kadeuleu jeung karasa Gusti Allah sehingga hate bungah nu luar biasa. Maka ceuk Kangjeng Nabi ketika aranjeun kabeh boga kabingung boh urusan dunia boh urusan akhirat, maka salatlah dua rakaat engke bakal dibere lolongkrang ku Gusti Allah. Lamun aya jelema bingung soal dunia bingung soal akhirat, sok gerak ka Gusti Allah munajat, Allahu Akbar, engke ku Gusti Allah bakal dibere lolongkrang. Lantaran di jero salat teh aya kabungahan-kabungahan anu hese dicaritakeunana. Ngan lamun urang nyaritakeun kabungahan di jero salat pan hese, lantaran urang macan pernah manggihan bungah di jero salat, malah urang mah keur bungah salat jadi henteu bungah. Urang mah keur tentrem salat jadi teu tentrem. Lantaran urang mah salat teh kakarak geus daek doang jeung dipaksa eueuh kangeunahan. Nah, neangan coba kangeunahan kumaha jeung Kangjeng Nabi menyaritakeun salat teh ngeunah. Ieu mah deuk memperbaiki sakadar iman ka Allah, sakadar iman ka Kangjeng Rasulullah, beramal sakumaha parentah jeung larangan dijauhkeun. Nah eta teh geus asup kana ulaika ashabul jannahum fiha khalidun, ngan di surga beda-beda engke. Mata kayang memperbaiki diri mulai ngajinya na asup ke pondok pesantren kejen teu sakola ge atawa di barengan ku sakola dua tak narana teu murni tamak kos kitu mah ka surga hayang ka neraka hayang. Ieu mah teu di ka surga bae geus mulai mondok pesantren ngaji amil ngaji jurumiah ngaji alfiah ngaji jurama kun ngaji mantek ngaji jamul jawa metro usul fikih dan lain sebagainya ngaji hadis tafsir beres neropong kana kemurnian kejernihan kolbu-kolbu ahli-ahli Allah. Kabita urang lamun nyaritakeun sidina Abu Bakar Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar keur cicing bae leumanuk piit cet cerik Abu Bakar Siddiq. Ditanya ku sahabat, Abu Bakar kunaon leumanuk meni cerik? Ingat ka sorangan. Kok leumanuk sih inget ka sorangan? Bahagia amat mun kaula ku Gusti dijadikeun manuk piit. Manya Abu Bakar jadi manuk sih bahagia. Bahagia nama kieu cik sidina Abu Bakar engke di akhirat teh manuk dibuktikeun ke ditanya kebelah dituna geusan manuk mah jadi lebu. Eueuh hisab eueuh naon ai Abu Bakar engke di akhirat kumaha? Ditanya tentang salat. Beres tah henteu salatna khusyuk tah henteu salatna. Wah, mulai tah urang. Aduh, tadi ngeunaheun geus. Sok bari rada garenten deui aing yeuh. Sina Abu Bakar nyeurikan diri sorangan neuleu manuk doang. Hayang amat neuleu manuk cek nyana jadi manuk. Lantaran manuk mah paeh di akhirat jadi lebu geus bae eueuh hisaban tapi pan Abu Bakar engke. Ditanya datang ka mana ieu memperjuangkeun agama, datang ka mana salatna khusyuk, datang ka mana sieun jasa harta-harta leuwih ti kabutuhan ke bakal ditanya ku Gusti Allah. Ieu Abu Bakar ieu sedih jasa engke di akhirat bakal dihisab engke. Mantak kurucut ceurik neuleum manuk ras ka diri sorangan. Masyaallah. Sidina Ali kieu bae di juru imah. Kieu bae. Ditanya kapan ku Siti Fatimah pamajikanan Kang Ali. Benar mengalamun bae, sakieu geulisna ieu pamajikan mah dilamun keneh bae. Siti Fatimah pancapetan jasa pan. Eueuh deui nur siga Kangjeng Nabi Siti Fatimah. Mapahna siga Kangjeng, seungitna siga Kangjeng, senyumna siga Kangjeng, capetangna siga Kangjeng. Mantak menggairahkan. Ih, urang munuh ka pamajikan kos kitu geus teu kudu nyandung.
atuh iman deuk mah teu nyandungna atuh ditanya manyun bae dibere ku dibere na komo teu dibere mah aduh udah isuk-isuk lain mangi kutang ngebeledeh bae teh urang nyandung bae kitu leuwih pamajikan urang saregep pasana ieu jatuh urang Lampung pararuti wah beres coba si tiba-tiba Kang Ali kunaon sing ngalamun teu kunaon lain kitu bisa anu dipikiran tah ieu teh itu aya nanaon-naonan cek Siti Fatimah teh sup Siti Fatimah panggil ku sahabatna saja ya Ali katingalina merenung aya naon ieu beusi aya anu perlu dipecahkeun jeung dibantu ku kaula bakal dibantu saha nu bisa ngabantu ka perasaan kula aya kitu nganaon rumah tangga lain soal ekonomi lain soal perpolitikan henteu eta mah kos kitu melah naon atuh kula mah neuleu budak lulumpatan-lulumpatan ras ka diri aya kitu hayang kula jadi budak deui saeungeusna jadi budak memeh baleng mending di maotan ku Gusti Allah selesai Ali di jero kubur teu kudu ditanya deui di akhirat geus teu kudu ditanya lantaran budak mah rek ti muslim rek ti kafir tetep ka sorga bae Ali mah ngarep-ngarep hayang budak deui cek yeuna teh hayang paehkeun leutik beuh pat ieu mah geus kieu cakna teh paeh di jero kubur bakal ditanya ku malaikat munkar nakir haju dihisab sagala rupa amal-amal salat bakal ditanya khusus tah henteu da ieu lamun ditanya soal salat bae aing pagawean mah pagawe dipegawe tapi kan kahusuk henteu na ieu nu jadi masalah teh cenah Ali teh haju kapan lamun teh khusus wala tadrib biha wujuhana pan eta salat teh jadi pamonggol geus kiai entah dibayar lah maningan nu aja jeroting mah eungap teh datang ieu mah keur carita klasifikasi jadi tahapan-tahapan manusia teh beda-beda sidina Ali mah ahli ruhani atuh beuh sidina Umar kitu keneh sidina Utsman apalagi sidina Abu Bakar kantenan eta bagus teh cerita keuneun ta mah kebelah handapna Tuan Syekh Abdul Qadir kebelah handapna terus ulah-ulah nanaon tah Syekh Asnawi bae geus kitu poharana masyaallah karim guru-guru urang anu geus teu nyahona naon ketika zikir ku ngeunaheun jasa lantaran urang mah pan ngarasa lapar teh beuteung urang urang mah ngarasa indah teh ceuli urang mah ngarasa nikmat indah teh mata lantaran make kana watek kapan urang mah mata indah mun dideuleukeun kana indah-indah masyaallah bareng neuleu aya awewe semampai mata akureun mantep bang ngongkong saeutik aduh mantep susu nonghol kahayang mata kan eta neuleu urang negro hideung amat jariji aing mah mata watak eta teh lamun dikembalikan ka nu gelis buatan Allah nu goreng buatan Allah nyaritakeun gelis jeung goreng teh tamana nafsu mun dikembalikan maka Gusti Allah boa nu gelis bacaan bisaeun ibadah boa nu goreng mah bisaeun ibadah sedengkeun titah cinta teh kanu cinta ka Gusti Allah urang lamun dikitu-kitu bakal resepan kanu hideung je dititah cinta teh ka jelema anu cintaeun ka Allah ulah leuleu zahir sakadal leuleu zahirna gampang urang kuari jadi jelema sugi aya di urang gagah aya di urang kasep aya di urang bintang film mana nu ku urang henteu bisa dibeuli zahir mah gampang tapi nyana cintaeun teu ka Allah tapi lamun urang diticahan mika cintana kanu dicintai ku Gusti Allah hararese kapanggih jeung nu hideung jelema na mah hideung luar biasa tapi maca Qur'anna sapoe sakali tamat ka jelema bageur jasa menyapa luar biasa jelema nama goreng di jero hatena aya ma'rifatullahan ieu nu dititah dicintai ku Gusti Allah engke anu bakal ngaluhurkeun agama teh panturunan-turunan tinu cinta ka Gusti Allah sedengkeun cak Kanjeng Nabi deuk nikah mah tah pagpar jati din teangan nu aya agamaan ulah sakadar geulis mulai urangna cinta ka Allah awewe eta cinta ka Allah jeung teuing aing mah hideung geus ka jentub tapi di jero hatena mantep jasa mulai urang cinta digedeung gegereukeun ku batur weh sia kasep-kasep kawin gadenya heuh maneh mah teu nyaho rahasia capitannya lain lagi dong
Aduh. Terus dia masuk ke juga karar itu. Di agama juga capitan. Lain deh itu. Di dele batin. Masya Allah. Urang kawin lillahi ta'ala. Tenele gelis. Tenele kaya. Tapi nele agama. Borojol boga budak. Masya Allah. Budak diajak nonton TV itu daikin. Sebab timbul tiindung anu tatadina. Maca Quran baik. Maca solawat baik. Dibawa kurang nonton TV cerik. Tapi lamun henteu nonton TV cicing. Pan aneh. Coba anak kurang. Lamun di luar cerik dibawa nonton TV cicing. Sial jasa tah budak. Masya Allah, tapi iya mah asal di hareupeun TV bangun teu betaheun teh ka luar, bae manehna mah betaheun asal diasupkeun ka TV, diakalkeun ka TV teu daekeun. Masya Allah, bahagia aya naonna dieu budak. Mulai gede-gede saeutik nyahuan ke bahasa-bahasa alif, ba, ta, sa, jim dan lain sebagainya. Teu kebel haju bisa maca Quran, nikmat. Gede saeutik haju bae ngajakan bapakna nanarik, "Abah, ayo ka masjid." Diajakan abah ku anak. Ji, cakabana budak lain aing ngajak sia, dan sia ngajak aing. Ji, cakina aing isin ye. Tuh, bari tatarik ku budak. Ayo abah ka masjid. Tuh, tinggal lindungna tuh, budak ge tuh ngajakan. Ulah di TV bae. Heunya, wah, dibaheula kos kitu bae pagawean teh. Tuh aing isin-isin ka anak heulanan tuh ka anak isin. Masya Allah, ieu lain lalagaan. Nah, fasbar bizati dit. Ieu keur carita memperbaiki diri. Emang bisa nanya lekos gitu tetep baginya nama la nukallifun nafsan illa wus ah urang nyaritakeun hakikat di makon hakikat panjecekna teu hese nyaritakeun torekat jelema nu norekat di makon torekat baje teh hese cak urang nu teu norekat hese amat kudu udang ti peuting kudu zikir kudu mandi dan lain sebagainya berat amat di makom nama hampang geus datang ka hakikat jadi nyaritakeun hakikat anulah oh, berat amat cawrak di makom nama aja hampang. Oh, lu diberatkan ku Gusti Allah dengan bahasa lanu kalipun absan illa usahate iya teh samakom bagi ahli hakikat teu berat cek ahli hakikat bagi ahli norekat teu berat cek ahli torekat mah bagi urang nu syariat ja teu berat di syariat ge nu penting mah salat puasa zakat haji beres khusu urusan wali tamak kos kitu mah beres ya emang urang makom didinya. Siap sholat, bangun ada tehusu, irahusu aing sih. Ya, emang tehusu-husu aing mengeskos kaya kayaan. Pokoknya kan aing ngeprotes, baik Allah mentah ke sorga. Emang kunan, apaan aing ngaji di Cilongot? Lanu kalipun apsan ilahusa. Dek dibawa ku aing keharapan Allah iya, ayat iya. Hebat jasa tak budak. Ku embung-embung na husu burung. Kesimpulan nama jelema iman ka Allah ka Kangjeng Rasulullah beramal soleh disadiakeun ku janji Allah lain ku amal ku janji Allah surga di surgana hum fiha khalidun breng arasup ka surga geus puguh mursalin nabiyin geus puguh para sahabat geus puguh para aulia Allah geus puguh para ulama geus puguh para ahli tariqah ieu ahli syariat ge wah bae arasup ka sorga lamun anu bobolokot ku dosa wayahna diancomkeun heula ieu mah wayahna doang tetep ka sorga. Ulah wakka nyaritakeun embung-embung ka neraka jeung hayang-hayang ka sorga lantaran urusan ka neraka jeung urusan ka sorga mah urang conto di dunia bae bakal nemah sorangan urang mantes di sawah dadabud ieu taneuh datang ka tuur bobolokot baju urang geh teh urang datang ka imah. Barang datang ka imah pamajikan urang geus aya di jero kasur seping bed geus pake seseungitan sagala rupa. Cak pamajikan kakak ka dieu yeuh geugeuran kula geus teu make calana acak. Kira-kira urang nu dadabud bobolokot takutaneuh wani henteu coba ka kasur hayo. Moal wani ka heula kakak deukukumbah heula kan kitu ka jeung kukumaha ge.
Henteu ieu mah ka di kalalotor tu teu ngarah. Boh, bararau kieu kek. Kakak deuk bebersih heula, deuk mandi pake sabun, ke pake sesengitan karena kadinya moal kebal, moal. Heueuh atuh, teu wangi nyana ka kasur nyana eta ge sakitu ge. Ieu ge sarua Allah nyadiakeun sorga barang urang datang ka ditu hayo geura arasup ka sorga. Sedengkeun urang ge karasa di dieu. Odoh, judi aya di aing, mabok aya di aing, korupsi aya di aing. Nyana ge emit heula ka malaikat-malaikat, moal wae ka sorga. Kuran, deuk dibersihan heula kukula ieu. Mangkaning dek dibeuleum. Nyana sadar sorangan, henteu cak malaikat ka sorga we. Ih, teu pantes atuh. Menya ka sorga dadabud kieu cakna. Tetep dek dibeuleum bae make seuneu jahanam. Jadi teu kudu hese-hese malaikat ge nyanana sorangan nu hayang meuleum nyana. Percis kos urang mah tos di sawah, pamajikan urang ngajakan ka dieu. Urang geus deuleu bener kutang geus nyengre. Sempak geus aya di juru. Bae geus make naon? Heula cek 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 mandi heula mandi heula. Teu wani yeun nyana. Teu wani yeun. Aing aduh. Lamun nyana kadinya bae berarti blon. Lamun bener sadar tetep mandi heula. Ieu geus sarua. Geus disadiakeun sorga ngan kulantaran dadabun ku dosa sadar nyana ke aing deuk mandi seuneuh jahanam heula. Cak malaikat teu kudu geus ka sorga embung isin aing di ditu nangke. Bekeh geugeuyan ka aing kotor-kotor ka dieu cak yeuna teh. Ka aing mah mandi heula. Jadi mandi sorangan nyana. Ngabersihan sorangan mata urut neuleuan si emba dikecrokan ku nyawa. Malah bisa diakeun beusina ditodosan ku sorangan. Mata kurang nyaritakeun Kangjeng Nabi aya jelema ngaguntingan sorangan. Bener teu? Ngai jelema ngun. Atuh emang ku sorangan. Bungan nyana pagawean sorangan atuh ku sorangan dibersihan ku sorangan. Jasanajan SBY ge nyana mantan presiden wah ya mandi mah ku sorangan tilok anu di pandian wah kukuna kuku tuh ya kelek-kelek sorangan nyana bebersih urang ge sarua di neraka teh ngabersihan sorangan mana nu leuwih panas adeh kurang panas asana ieu mah ceuleuy ngabersihan sorangan ya Allah lantaran ndeuk diasupkeun ke tempat nu bagus. Nah, kuari geus barara geus kabeh asup ka sorga. Kumaha di sorga? Wa nazzalna ma fi sudurihim min ghillin tajri min tahtihimul anhar. Barang datang ka sorga kabeh ge panurang wararau. Wehehe, ente ku ana di teangan. Waduh, anak ka mana bae? Ente teu kapanggih-panggih. Salah ngomong tuh budak. Waduh. Anak tuh kapangi-pangi jeng ente. Oh iya rangkula. Ente iya bisa kali ya. Sebab kumaya ente. Alhamdulillah. Karena raka hulang tuh. Sekedeng ya kena. Nggak beresan kreditan doang. Panas. Waktu lain panas-panas tuh. Geheng aing kita raka. Tapi mana itu dibersihan mana yang itu pantas ke sorga. Oh iya. Saya langsung pengen tuh. Ya kena. Dongeng tanyana di sorga teh beres kan. Tuh si anu karak datang tuh, woi, dadah ka dieu. Bisa eta kasarakan neraka, aing rada kebal jadi nerakana. Emang kurang gitu. Aduh, aing lah geus hese nyaritakeunana cek kana. Aing tukang ngoyag-ngoyag si emba cek. Ka sarorga kabeh geus tah. Go aing nu istimewa mah nu tadi teu kudu dicaritakeun para aulia Allah, para ulama, para woi, tuh tamang geus istimewa. Nah, kuari geus karumpul, kuari di sorga. Gusti Allah di sorga teh nyabut ngalengitkeun mapi sudurihim panyakit-panyakit nu aya di jero hate min gilin tina ngunek-ngunek kana bainahum fi dunya. Anu sok terjadi di dunia mah kapan aya ngunek-ngunek. Urang naik motor net, aya bae anu nyiap set. Goblok teh budak. Awas ya kuari. Tungguan si motor naon si kuaing nah disusul si kuaing munak-munak ngaran. Namun sabar makan teu. Oh, teu tila-tila bae. Eta keur cerita kendaraan. Et, urang ngawarung sieu maju. Goblok teu budak. Awas si kuaing. Kunaon si kakarak ngawarung anyar maju aing henteu. Ah, si kuaing susul si kuaing munak-munak ngaran. At,
urang kapanggih jeung hiji jelema nyana bangun sinis bae ka urang. Sia awas mun kapanggih ku aing moal diberes sia ku aing. Moal diberes senyum-senyum acan ngunek-ngunek ngaran. Aya di jero hate tah, aya syirik, aya hikdi dan lain sebagainya penyakit-penyakit tukas kitu nu mawa teu nyaman di dunia. Kiai ge mawak ilmu na hampir teu bisaeun lantaran nyana ku takaburna ngunek-ngunek. Goblok kiai itu mah kunaon kiai anyar keneh jadi kiai na kok kapake aing seubeul jadi kiai na teu kapake awas sia ku aing heh kapangi dihajar sia ku aing kiai bae kos kitu untuk kumaha jawara ngunek-ngunek kos kitu ih tolol eta si mang eta hayu batur diondang aya aing henteu jah teu budak goblok jasa emang aing teu kadeuleu meureun kunyana pajar lain kiai meureun kek geura sia ku aing diancam sia ku aing awas eta ngunek-ngunek eta teu nyaman tah kos kitu penyakit ngunek-ngunek mah tuh ti rakyat datang ke pejabat ti santri datang ka kiai araya kabeh ngunek-ngunek penyakit anu nomor hiji nu mantak dipuat di dieu ge tadi surga mah dicabut ku Gusti Allah eueuh ngunek-ngunek eueuh syirik dengki pidik teu aya sanajan aya kelas di surga oh si anu mah di kelas hiji di surga Firdaus si anu mah di surga naik si anu mah di surga anu eueuh ngulek-ngulek sanajan aya nu dihandap panghandapna jelema di surgana panghandapna henteu sirik ka nu di luhur teu takabur ka nu abah akur bae di surga mah eueuh panyakit nikmat jasa di surga eueuh panyakit hikdu eueuh panyakit syirik eueuh panyakit macam-macam teu aya pokona mah geus ninah bae geus dicabut ku Gusti Allah penyakit ku aya di dunia. Geus berarti urang teh selalu sono. Eueuh hidu eueuh nanaon. Selalu rindu urang hayang kapanggih deui, ka hayang kapanggih jeung anu hayang kapanggih teh aya ngunek-ngunek sanajan batur urang di kelas luhur urang di handap atawa urang di luhur baturna teh aya ngunek-ngunek teh aya hasud teh aya dengki teh aya nanaon. Nikmat di surga mah, di surga tajri min tahtihal anhar tahtihimul anhar bangunan ulah dicaritakeun ulah dibayangkeun cara di Kelapa Gading ulah dicaritakeun dibayangkeun cara BSD tah meuhun naonan kadeuleuna doang ku urang indah coba usaha urang asup ka jero WC geus teu dikrok-krok acan dia tilok dieusi pangkunyana nararangleg dan lain sebagainya. Ulah dibayangkeun ngeunah kurang horenganan eueuh nu ngeunah di alam dunia mah sapira bangunan kos kitu di dunia mah eueuh nu nikmat cenah kelas 10 meter 10 m sapira 10 m cenah aya anu 50 m eueuh nu ngeunah di dunia mah rieuh nu aya ke di akhirat mah bangunanana batuna tina emas jeung perak tiga intina inten berlian teu kudu make lampu tapi seluruh sinar-sinar lampu ti mimiti herang caang beureum koneng biru araya hese nyaritakeunana tajri min tahtihimul anhar dihandapeun gedung-gedung urang singkorolok cai bisa ditambai urang keur cicing di luhur hayang cai ka luhur disinterkeun doang kitu dicepret tret-tret cai naek ka luhur hayang cai naon, hayang cai susu aya, hayang cai arak aya, hayang cai naon bae tinggal tret-tret cai datang. Tajri min tahtihal anhar. Ku ari ge urang nyieun sosorgaan di dunia teh. Cai sing kerelek, kadeuleuna mah cai padahal mah setrum kudu dibayar eta. Puyeng eta nu aya. Kadeuleuna cai eta ku mata mah padahal di jero hatena mah ieu budak bodet teuing setrum ieu waduh. Sosorgaan di dunia di akhirat tajri min tahtihibul anhar di samping bangunan anu sakitu indah na tangkal kayu dan lain sebagainya urang teh di hadaman ku barudak-barudak widadari weh ngagalendotan urang hayang nu kumaha aya saurang dibere 70 wah geus urang kieu bae ge urang pindah ti ieu beuteung ieu ka beuteung ieu ti beuteung ieu ka beuteung jeung eueuh capek-capek sedengkeun mah tos dipake jadi parawan deui jadi parawan deui jadi parawan deui berubah-berubah beungeut ge isuk mah kos ku ari mah kos kieu isuk kos kitu isuk kos makin kasep makin geulis makin kasep makin geulis henteu burenteu angger beungeut urang poe ieu kos kieu isuk lain deui isuk lain deui isuk lain deui iyalah maha kawasa Allah subhanahu wa ta'ala nu penting iman ka Allah iman ka Kanjeng Rasulullah amal saleh mantep
geus pokona mah. Teu kudu hese-hese. La nu kalipun nafsan illa wus. Asa berangkat bae geus pokona sorga. Tinggal diperbaiki doang kurang bari mah. Larangan-laranganna titah ngeridit, titah diulang ngeridit. Eta kudu dipiceunan. Besingke mandi sorangan di ditu. Ngabersihan ngagosokan suku kana dikreditan ieu ka suku-suku. Ih, wae kumaha kitu ya Allah ya Rabbi. Sing hade nyokot duit bang, sing hade deposito eta teh ribawi-ribawi nu kos kitu moal kebel di alam dunia teh diriweuhkeun ku nu kos karar itu masyaallah muka mah maka. Tujuan anjeun kunaon ngariweuhkeun anjeun? Ujung-ujungna mah kapan? Pae, kunaon teu mikiran pae. Nah ieu sing hade sakeudeung urang dibere waktu, nu penting alladzina amanu wa amilussolihat. Naon perintah laksanakeun? Sa. Sempurna-sempurnana nu optimal usahakeun. Kemudian laranganna jauhan. Asup ka sorga dibersihan tina berbagai panyakit, tajrimin tahtihimul anhar. Ngomong urang kabeh di sorga kumaha ngomongna? Wa qalu alhamdulillahi alladzi hadana li hadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Ieu bahasa urang nu bakal dicaritakeun ku urang engke digambarkeun ku Gusti Allah ngomong urang engke di sorga ieu omonganna. Urang kabehan asup ka sorga beuh nikmat jasa urang pamajikan urang anak jeung incu asup ka sorga. Buh munah. Bapak urang bapak kolot urang kabeh uyut urang. Weh ujang ngawareng urang udeg-udeg siul. Wabeh ka sorga ka Bondoriot nikmat luar biasa. Aya hiji ben nyelap. Hai aya si Edi ka mana? Urang di sorga. Cak mana heunya ka mana eta budak emang keur di dituna ge teu daek nurut ah budak coba teangan coba kan sungguh aya di pagar sorga. Eueuh tuh mana eta si Edi budak aing mah nineung jasa eta budak aing boga rarasaan asana ka budak tak ka neraka ka jeung kumaha ge teh. Ih geus di pasantrenkeun ban keur ieu balik mah lulu panjang. Sakolah pan bebejana mah ka guru heuh horengan teu asup-asup di pabrik endahan malingan sapatu eta budak aduh aing mah boga anak ieu hiji yeuh. Lain rasaan lah sana aing mah. Coba tangan coba. Angkatnya ka neraka. Malaikat Malik. Eh. Coba aya warga neraka ngaran Edin teu. Di deuleu aya jadwalna di teh. Edi. Urang mana ieu? Cikupa coba. Iya tah. Wah bener. Ih anak abdi ieu malaikat. Ya anak teuan pokona mah ieu neraka mah neraka bae. Pang nyabutkeun weh teu bisa cak kene. Mah kebel kene 100 tahun kene mah. Di mana coba tempatna tuh di anu tuh dituduhkeun blokna aya. Sebab aya letter C na pan di ditu. Soal kaliru urang. Datang ke blok 2 kali itu bener. Ede. Oh. Ye, abah ye. Abah di mana abah? Abah mah di sorga jeung Emas Sia jeung Adi Sia kabehan. Sia kunaon ye? Bah tulungan keur ieu ge pan titah mondok keur ieu kunaon balik malulu aja siap pan sakola pan teu beres aya kos kieu bah geus ulah gaco bae bah panas ieu panas tuh aya sia ieu dosa naon lah maling sapatu bae ye roh aga satuhnya ima bukan nama sia dibersihan bae lah nadi dia henteu bisa bah minta dicepetkeun gitu bisa. Eh jabar mana penanya di itu ayah saya di ayah di itu di blok C nya ada di itu aduh geus teu kadaleu banget nya nama sak mana heula ga jelas geuna dibersihan heula lah jake ge moal ka mana ge ka sorga kene cak adina tuh mah ngan geheng mah tak ulah datang ka kos kitu pan sedih urang sedih masya Allah ai kitu masa Bondoroyot asup kabeh ka sorga kan geunah na ieu di sorga engke urang ngomong kabeh kieu ngomong urang ieu ieu bahasa urang engke di sorga digambarkeun ku Gusti Allah subhanahu wa taala kumaha coba omonganna wa qalu wallahu a'lam.